Ini minum dulu. Aduh, gak mau aku ya siraruan ieu ah. Oh iya. Sayang, ini siapa sih Bangkong? Ini pacar aku. Pacar kamu. Kalau aku siapa tuh? Sayang, itu siapa sih Bangkong Jumang kok aku pacar kamu? Aduh, aku mah jadi bingung ini teh. Bentar dulu ya, tungguin aku di sini. Bentar. Ah, sini. Apa nih? Itu gimana? Dua-duanya ada cowok. Ih, ya dua-dua gitu Neng mah. Kos emak wae baheula atuh. Kene ayeuna mah tenang, kumaha emak we. Iya, sok atuh. Ojo diduitkeun. Hei Bangkong Juma, ai kamu orang mana? Hei Bangkong Begang, mana orang mana deui? Ai si Bangkong Juma, urang nanya malik nanya, urang mah ganteng atuh. Ganteng-ganteng. Oh, kitu we nya ek bersaing jeung kuring. Sok bae, didinya mah ganteng memang, saya mah gak ganteng buka mah, tapi saya punya berkarakter. Karakter-karakter sok Bangkong Juma, kumaha jeung urang? Sok kayak kumaha sok. Eh, si, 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 si. Aya naon sih, aya naon?